Ari Mamrih Widi Kagusti Mang Rupi Hariring Neda Kanu Maha Kawasa Ngalangkungan Haleuan. Dina lagu Gapuraning Panggung Kidung Naik Kembang Gadung. Oke teganten dirojong kulima jurukawih dina wengi ieu. Hapunten opat jurukawih dina wengi ieu. Aruga hiji tangto senior atanapi nu ngasuh para sinden anu kakasihna ibu mama Ucu Hayati. Anu kadua pakersana mamah Lilis Cinawi alias si tomol punggung. Atuh dekanten anu katilu si pemanis pakersana Neng Anissa Agustiani alias si target bersama. Atuh dekanten sinden anu kaopat pangersana Neng Wiwit Ismayanti alias si Malam Berkesan. Oke teh hilap disarengan ku juru alok si juara sa Jawa Barat kakasihna A. Widi Rosida Sunaria alias si Joran Pancing. Oke disarengan ku juru kendang si pusaka rasa kakasihna Kang Iki Bolek. Hatur punten Kang Haji Iki Bolek. Dibirik ku gamelan sabta pangrungu. Satu acana oke kuningakeun kanu kagungan mobil. Mobil Xpass anu nomor polisina E1637ZX. Sakali deui nu kagungan mobil jenis Xpass nomor polisina E1637ZX. Dada singapunten supados dialihkeun lasa kedapan. Supados tenyangkolong tingkana waktos palawargi ibu bapa sadaya hormatin simkuring kidung naik kembang gadung. Wilujeng nyaksen, wilujeng ngadangukeun. Siloka kukus lulu matawi
Jajang Sulasmadi. Neda dikiat kena tegar Hendar apana Rizki rancak ke sipla goni ngaraksa seli di papari jalan kagebel dipidok ku Sari anu bagus.
dipin leuwih kuda di Gusti. Sewe siwi aya Abah Anom Kusdana di piring rupi rupi kami Bapak Jajang katampi A Ujang video syuting aya Gusti Wangi Pratiwi Polowargi sadaya ibu bapa sepuh anak pabaget jalar istri Rengse kapida dina lagu Kidung Naik Kembang Gadung. Pabugi jantan lobang pamuka pikeun kabagjaan urang sadaya dina wengi ieu tegantos pikeun salajengna. Oke teu khususna kanggo kadua panganten anu sajadireuh dina wengi ieu sakali deui pidungati rombongan sim kuring sabaraha kanca mugia janten panganten utawi kula warga anu sakinah mawaddah kali warahmah amin amin ya Allah ya Rabbal Alamin. Kanca mitra sadaya nitih wanci nu dipamrih mustari digang mangsa nu dipalar sampurna cunuk waktu nu dipunut rahayu pagelaran wayang golek sawengi ceput ieu baris digarap ku pangersa kidalang Dadan Sunandar Sunaryati Celekong Bandung anu tegantos dina wengi ieu kidalang sejamadar lalakon Astra Jingga Perbawa Sewu sakali deui kidalang sejagangkeun lalakon Astra Jingga Perbawa Sewu anu dinangtos leujeuran caritana parantos diluyukeun kalih kahirupan manusia mangsa ayeuna sumangga kanca sadaya urang sami Bandungan lenyepan sarta tengetan kaparigelan tur kamoteh karang kidalang ngoning medar lalakon Astra Jingga Perbawa Sewu mudah-mudahan aya guna lan manfaat bikin nyobadanan kahirupan tur kahuripan urang sadaya di alam karamean tutup dugi ka alam kalagagan. Selamat anu nonton, selamat anu ditonton, sakali selamat, tetap selamat. Gilujeng nonton dugi ka pungkasna, billahi taufik wal hidayah wabarakatuh. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Thank you.
bade ngahibur di bumina Bapak Jajang Sulasmadi miwah Ibu Aat Sukumawati temang aye. Man putra Giri Harjati Luter. Goh, aingan Jajang pada yeah.
takut naya gak jadi ciri anu pasti aiki boleh jadi ciri anu pasti anu pasti. Carita wayang di kampung-kampung bos unang herdian ujang kapung kawiwitan nyipta seni pawayangan Bapak Jajang Sulasmadi nyipta seni pawayangan mi banda jiga sarang seni budaya sangkan seni ngabudaya mangga sami mumulena wangala Bapak Dr. Haji Ayu silokani ngakahirupan rumingkan pawenangan sadaya kersa kersa kena sak pangeran sadaya sadaya kersa pangeran enak kasadaya sadaya kersa pangeran kersa pangeran Pak Uli Sukasari wayang si kuda najal mahirup putar sana Bapak Dokter Haji Ayu si muadina seni wayang nirajama nukuma Arifin lawi kuda masing-masing tersaruan wayang si mua ibu yeti anu bager ger manusia wayang si mua ger manusia masing-masing
Sedangi pundi kabubuka panggung rep madep kadia purwa sinenggi sesorot tinggan tinang pamutusing cinarita saking pun dipundados tandaning carita ya kukung gebang siwa lantung ga dan ayu ayu dua anak tuku awang Sundawang pada tetes tumaretes kang tinaretes sanana astaganga wiratanmu lan patra Mentra winulan sastra tinuara alun panjanginga wuwusin nenggi kanda purwa lantara duk bebasane purwa purwa hartosipun wiwitan duk betara tara itu kedaton iya iya boten wonten malih kejabi dimana di salapeting sawarga maniloka duk iya iya yang gotipati jagat nata raja triloka sampun dipun pareking kang kebayaning dewa duta sawarga iya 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 resin rada kebayaning dewa doh tekantun batara indra anu tungkul kamalik lutat jemah dari mangsabda adri ningali pamursang nalindra watakuantos yang ngotipati jagat nata raja triloka ngarajaan tilu alam alam sawarga duh. Alam madya pada kalayan marcapada nangis sadaringe pun ngandika pene-pene raja pene guru bakal yes. Guru dadi ada hiburan seni suara hiburan
Bapak Jajang Sulas Madi dikawi handang eta geningan lagu badaya hari dasana sanes lumhalaya ibu daya terima kasih. Kabaya, Pauli suka sari ke pribadian.
Bogotan. Ayah Bapak Dokter Haji Ayu. Dewi Jasmani Rohani Sasmita. Kedaling ngabudi Bapak Wecuk Jupen Kuningan. Sasmita ke Daling Budi. Yeah.
ngeliatin non ingepat sewakan busana. Sewakan busana maneka warna, busana maneka warna, serba kepuspit ngundianang yang pandraing sarwa rukma. Sakotak ngabuk bak siloka awak. Iya ge. Nalungtik wayang sapeti. Silip sindir ngaji diri. Wayang purwa nusantara. Tutur tinular budaya. Acan sakape jalama. Nu sumebar di alam dunia, iya di alam.